Pada babari ngomong mah gitu kan. Ngan pernah orang nulis kan, nulis salam gitu. Jadi ngomong mah gampang, seperti ngalungkeun batu kana lautan. Tapi orang teu paham, moal apal sakumaha jerona eta batu teuleum. Maksudna eta teh kumaha? Maksudna ngomong mah gampang, tapi urang teu apal napakna kana hate batur eta kumaha. Genah henteu kan urang teu apal. Aing lain langsung manehna ngomong aing teu genah euy ku omongan maneh aing kan jarang gitu. Ngomongna mah gampang, seperti aing ngomong mah seperti ngalungkeun batu ka lautan. Gampang kan? Tapi orang teu apal jer sajero kumaha eta batu teuleum. Maksudna sajero kumaha eta katarima ku hate batur. Naha batur teh nyeri, naha batur teh genah, naha batur teh kasinggung, naha batur teh amek ku ucapan urang, pan urang teu apal. Ngomong nama padahal gampang nih. Ngalungkeun seperti gitu. Geningan oh bener. Naon teh? Wal wara'u fin nutqi asyaddu minhu fil luqmati wasyiabi. Saeutik deui.